Syekh Nawawi mah mimiti umur 5 tahun ngimpinya na. Ngimpi kumaha? Ngimpi ulin di pangimpian. Sanggeusna ulin haus, sanggeusna haus hayang nginum di sumur beak ka sumur, nginum empang beak disedot di empang, nginum ka laut, laut kandas diinum kabeh. Haus keneh bae, hudang bebeja tara makna Kiai Umar itu kaya mimpina diusap ku Kiai Umar. Ulah bebeja ka sasanya teh. Kelak ajen teh berenang bakal jadi ulama gede. Lantaran cai adalah ilmu jeung hikmat. Sing hade ulah loba omong. Nyata, masya Allah. Urang mah panimpi teh lain mimpi. Kos kitu urang mah diudag-udag garong. Udag-udag maung. Paling rendah kuntil anak. Ngejasak itu teh segitu doang deh. Lumpat. Nyilip hayang kiih. Wer kiih ngompol. Eta impian urang mah pan karar itu bae tah. Nehilah Syekh Nawawi sehingga itu dididik ku Kiai Umar talar Quran. Guru pertama adalah bapakna Kiai Umar. Sehingga 3 tahun ngapalkeun Al-Quran, 3 tahun ka 3 sabaraha tahun tah? 8 tahun. Ti 8 tahun manehanana hayang ka Jawa. 8 tahun dah mulai ka Jawa teh. Di Jawa Timur 3 tahun. Nah, lamun 8 tambah 3 sabaraha? 11 tahun balik deui ka dieu. Sageus balik deui ka dieu dites ku Ki Umar seluruh ilmu 12 pan umur 11 tahun geus bisa kabeh. 11 tahun geus bisa kabeh. Di Nurjaya mah kuari geus huisan. Boro-boro 11 12 pan ilmu ieu fatul muin pohoan bae. Pohoan bae mun teu neuleut tulisan mah teu jala. Hadena aya tulisan engke mah paling habek kitabna. Kan namun dipaling ngesan jadi kiai na. Wassalam. Intaha. Kurang aja ngesan yang jadi kiai. Kun satu main langit. Ya Allah ya Rabbi. Didinya dididik deui ku Ki Umar teh disalametkeun Nisa lantaran loba jasa nu masantren umur 11 tahun. Cak bapak nate Ki Umar maneh mah misah bae belah ditu. Misahlah tanarap pasisir ngaranna. Didinya lah maneh nanyeun podok umur 11 tahun loba nu ngaraji kadinya ngan aya ilham ti bapakna memeh maot. Ieu Nawawi tetep kudu masantren deui. Tidinya maot bapakna langsung nyana bebeja ka mana rek masantren deui. Cak makna maneh atuh awas bae dek masantren mah ngan mun guru encan nitah balik ulah baliknya emak bae rindu bae ngan emak mah sakitu bae mun guru geus nitah balik kakar abeh ulah sababaraha balik. Aku renteu teh emak urang kitu apa henteu masantren ge. Emak urang mah teh aya yang balik mah balik bae. Mumpung aya keneh emak jeung abah. Ke geus mah arares aja. Waktu balik dulu masantren saminggu balik terus kaditu kesel emak ge cek mate aja masantren tanah. Nah kitulah Syekh Nawawi ngan Syekh Nawawi mah boga kaistimewaanna hiji di umur 11 tahun begitu masantren ka Jawa nyana teh dititipan tongkat sungken dititipan ku saha eta ku nu gaib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nawawi anjeun berangkat poe Senin berangkat na titip ieu tongkat bawa ku maneh. Ka mana bae ulah datang ka teu dibak. Cek senai pan kula mah budak nu make tongkat teh kudu nu 40 tahun. Umur 40 tahun ku ari ieu. Kiki teu make nyana besi pajar kolot meureun. Dipayung mege henteu teu komo kula henteu. Tapi Syekh Nawawi kita mawa bawa bae ieu mah. Sewaktu-waktu aya kepentingan bawa. Ditanya saha ai ieu aki? Ulah nanyakeun ngaran. Satu ketika bakal kapanggih deui ke Mekah. Ai kitu bakal ka Mekah cek Syekh Nawawi. Caki zaman hesekna. Pokona kuari bawa ke kapanggih deui di Mekah. Jom masantren berangkat na Senin. Antak kolot baheula. Guru-guru urang nu masantren ke Senin. Aya tah urang turus di Syekh Nawawi. Oh, cak anu di dieu saingan aing mah salah asar.
pengen hese bae nanyakan kanu pesen hese pengen pesen hese kan hese kalau bae aduh akur bae hese salah sajeng Senen ge berangkat Syekh Nawawi langsung ke Jawa dibawa bae eta tek aya ngaran Kiai Arifin di Jawa Timur masantren lah didinya sanes masantren cuman setahun kaduana geus kita balik ceng ini ulah masantren ka mana-mana deui balik baik kecuali anjeun teh ieu bakal diudag-udag ku musuh di Banten mending ke Mekah bah. Kuari mah geus balik 2 tahun masantren di Kiai Arifin baliklah Syekh Nawawi leumpang lain naik Innova lain naik Avanza Haji Jamal mah kuari geus boga anu gede teh nu jangkung mobil naon kadang-kadang Ki Jamal mobil naon teh nu jangkung kula ge teh nyawa ngaranna pokona jangkung ge pokona gede teh namanya Ki payung aya bae harus narik berkat bro masalah gitu yuk kita cerita dongeng guru urang tenar sadunia berangkat di Jawa Timur nempak datanglah ke Alas Roban di Alas Roban jeung hiji letih jeung lesu anu luar biasa teka tahan lulus nyahayang dahar nyahayang minum nyahayang sare teu kuat ka mana ieu cekeuna ieu pas di Alas Roban kudu nyilip jeung kudu sare nailah ningali aya lampu 2 kurungna luar biasa asana itu saung caknya na ieu asana itu saung beuki ka jero ka Alas Robana beuki ka jero bener aya saung alhamdulillahirabbil alamin ditendenlah tongkatna di jero saung nyanana ka jero aduh nikmat amat cakna ieu aya ampar segala rupa ngan teu kudu si bebeja kanu bogana geus kajen di luar bae lah aya lawang ka jero isuk-isuk bedek bebeja geus teu kuat jasa langsung bae jana sare kudang ngadenge azan Allahu akbar wallahu a'lam azan di mana jadi leuweung tapi kadenge kudang subuh neangan cainya begitu neangan cai wudu beres wudu salat subuh mantep salat subuh kadinya deui ka guha kanaon ka saung dicopotlah kunyana tongkatna begitu dicokot aya getihan luhurna kaget cenah kok aya getihan barang di deuleu nutup orai orenganan nyana sare teh sare di jero baham orai nukunyana dipake ampar teh letah orai masya Allah nyana ge kaget di deuleuan nyana teh lain orai saung bae geus beres jedak ieu bae ieu teh orai berarti aya eta tadi dinya ya Allah disalametkeun ku Gusti Allah begitu manehanana rada sieun ngomong orai kula di dieu geus ratusan tahun dititah ku Gusti justru kula titah ngalintuhan awak dipersiapkeun jang sare anjeun di letah kula wih orai ngomong ka Senawang urang mah anu digotong kunaon boro-boro ngomong orai ngaringkel nyatek urang ngantu modar doang ora sare di dinya terus salam atuh Senawi assalamualaikum ya orai Waalaikumsalam nawi hati-hati ka orai silih salam Masya Allah karim istimewa Senawi baliklah ka dieu balik ka dieu ka Purwakarta ke Syekh Yusuf Asam Balawi di dinya Syekh Yusuf nyarita ka murid-muridna magrib bakal aya murid kula piwalieun padahal geus jadi wali piwalieun ngomong sing hade nah kemudian hormat sing hade ulah kumaha awas hati-hati bener pas magrib dah dihormat ku kabeh cek Senawi kunaon dihormat ai tinyahuin ka aing ku dihormat bungun Senawi dihormat Haji Jaya malah goblok teu ngahormat siapa balikna Senawi mung dihormat Haji Jaya mah hayang jadi hormat awas ya kun paso gitulah Syekh Nawawi didinya terus Syekh Nawawi masantren pelila hanya sabulan kaduana tukang sasapu di bumi Syekh Yusuf Asam Balawi sasapu ngepel
Pas ningali di meja Syekh Yusuf aya masalah cek Syekh Nawawi